Kan itu. Wah, anjing lah. Beak lu teh geus ayeuna tingalikeun. Aing, aing, Anjing. Aing. Ayo, bos. Udah mah naon ari mana? Udah kalau. Oh. Naon Mang? Eta cenah barudak. Kalau Itu balong ake meunang ieu. Kalau mana ya menu kerja bakti bawa we ka dieu. Sakaran tapi teh teh geus lapar. Emang teh pada burit sakadang ge tapi sigana mah. Ah, bawa kabalik. Sok aya tukang ngurek. Tukang ngeruksak galeng. Teh mah sakedeung heula mah rek reureuh heula ka saung. Anjing bosen ngarumus wae bosen anjing ngobrol wae bosen. Di imah dahar eueuh deungeunna euy. Heeh, atuh da ngapoe nyatu jeung peda mah eueuh vitamian, eueuh gizian geus ayeuna mah daripada eta mah urang neangan deungeun sangu ayeuna mah. Ngala belut. Ngala belut. Hayu. Galede ngadenge mah basa kamari oge nunggu sieup teh si gude teu salah mah. Galede eta teh belutna teh. Cenah anu deukeut nu macua cenah. Yuk ah ka ditu. Di belah ditu kitu nya. Kudu ngalah lah cacing atuh, Bra. Oh, hayu. Heeh, ngalah cacing lah. Ngalah wadah mana iya, cacing. Wadah cacing mana geus ngala. Ngurak ayeuna bening. Ayo oi ngalah cacing lah. Ngalah cacing, Bra, di dieu galade cacing, Bra, ieu di dieu, ieu tai di dieu. Daun. Kurit. Oh, kapan mah cacing loba tah. Oh, meunang urang euy. Nang. Sok tah. Sok sapotong ewang atuh. Tah, tah. Tah, Bra, ieu, Bra, cacing, Bra. Yo, Bra, ieu. Mana? Tuh. Wah, heueuh nya. Tuh, cacing tah. Potong ewang euy. Tuh, sok potong ewang. Bra. Anjing sugan meunang belut gudenya. Oh, pasti badag belutna euy, baharadag ieu. Meunang euy. Meunang euy. Aduh. Hese. Ah. Ah. Tadi tuh usum ngurak nya, ngurak teh kan itu. Wah, anjing lah. Beak lu teh kusi toina tingalikeun. Anjing itu mesti ditu geuning. Ah, anjing kapibelaan. Budak culun anjing si toina eta teh. Wah, belutna power beak anjing. Lamun si eta meunang, urang ngerebut. Ayeuna mah sameh tereh. Nah. Aing pas deui ah. Aing mah. Ah, lepas deui mana. No, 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 no. Surprise, motherfucker. Aing mah mulut meunang anjing. Batur si goblok. Aing mah. Aduh. Meunang. Sagala batur sia dibejakeun ku aing. Meunang. Aduh, naon anjing teh mulut meunang. Ah anjing ah. Aing mah. Goblok aya belutna. Meunang. Aya belut Aya belut anjing aya wah. Sia ngaruksak galang batur atuh sia teh tadi acak-acak ieu yang ngamak nu boga sawahna. Ngambek sia teh. Bae we atuh. Ngaruksak kitu sia teh. Ngamek eta teh ngamek eta teh acak ieu. Anu gableg sawah ai sia. Ngamek ke teh diacak-acak deui. Omekeun deui. Geus bah urang neangan ieu brah. Lieur bah. Oh, hayu ah. Eta mah geus ka dieu atuh. Ayo ulin we atuh. Padahal aya nu ngalurek nempo nu ngalurek. Jakeun sia. Ah. Wah, Anjing badak ieu mah. Badak anjing ieu mah. Oh. Tah, tah ku aing. Geus ku aing. Aing anjing ku aing. Anjing ku aing. Aing. Eh. Aing anjing. Aing. Aya, astagfirullahaladzim. Kunanaon ari maneh? Udah mau galau. Galau naon ari maneh? Aya galau. Saha? Tuh. Mau nu ngarurak? Heeh. Allah Allah ilaha illallah. Nah lain carek atuh ngadon bebeja ka dewek. Pan maneh teh dipercaya titah tunggu sawah. Hese. Astagfirullahaladzim, ku aing geura disusul ka ditu. Mana? Tuh. Duaan. Jeung Aya naon Mamut? Eta cenah barudak ngaruksak galang. Galang itu galang karek meunang bieu, meunang mopokan bieu. Heeh. Ada gua heula nya. Sok atuh sok sok susul si kamu. Beri ke beri beri. Hai, sia teh. Cicing. Ngaruksak galang geura. Geus beunang ku aing atuh. Anjing. Ah, apa. Ampun. Jangan lupa. Ayo atuh. Subscribe. Ampun Kang Amin, ampun. Ampun. Jangan lupa ditonton, di like, di share, di share share. Komen. Pang Pano di subrek.